dangu serang acara matu dalam enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca bade ngerastur hansa dalam muka pula cariosnya mulai kebingungan naeta duriat kebawa ajal. Ia dongeng para wargi sadaya karangan Koswara Ayeuna Nincak bagian ke 58. Kembali. Sok sanajan ku urang ayeuna teu dibaleskeun. Pasti awal akhir aya balitunganna. Keun. Allah mah moal deukeun anggeuy dibongkokna. Moal ponteng ka nukuan, moal cuit ka nu hideung. Cen saenyana mantenna maha uninga kana sanis karakaayaan da kitu anaki. Kumaha kira-kirana kaharti naon nu dicaritakeun ku mama? Kartos pisan mama. Aing Wiwi kumaha? Abdi mama ieu weh nya aya pikir salin naon atuh. Mama, cek ka Wiwi nanyakeun aya naon-naonna ka mama ajengan Sugih. Hidep kumaha rek dibahanan cai dua botol, cai asa keran. Yeuh, tarima ku hidep.
Mama ajengan sugih bikin dua botol cai asa keran mau dicocokkan luhurna ku daun cawi. Mama, mama. Gap nampanan cai dua botol. Bener, dan mama iya mah botolnya botol hejo. Kupinu iya mah botolnya botol bareng. Salajengna kang menaon cai nu aya dina dua botol teh mama. Bimwiwi talete dahayang nyaho keur naon keur naon. Nah aja ku mama teh botolna dua warna bising pahili. Botol nu hejo keur Nyi Imas, kalayan cai na leueut ku Nyi Imas, sadinten ulah kirang ti dua gelas. Nuhun-nuhun leuwihkeun da moal matak mabok, lantaran ieu mah cai asa. Cai asa kerang teu ngandung artina mah bahan-bahan anu matak nimbulkeun bahaya. Kumaha sanggem hidep ngalaksanakeunana Nyi Imas? Sanggem mama. Syukur mama teh ngucap syukur ka Maha Kawasa. Da ayeuna anu hartina mah nu ieu keur Nyi Imas, muga-muga sing sakur nu dipikahoyong ku Nyi Imas, sing sakur nu dicita-cita ku Nyi Imas bisa tinekanan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Mendatangkan hasil nu saluyu jeung nu jadi harepan. Hartina mah tarekah urang diijabah. Mugi-mugi mama, hatena mah geus bungah Nyi Imas gede harepan cita-citana manehna baris kahontang. Rupi ieu botol warna leureum kamu saha cayna mama? Tanya Biwiwi bari ngasungkeun. Hati ngacungkeun botol nu hiji deui botol beureum. Wayahna, da ieu kudu dikirimkeun ka Ciulur. Kudu rarancepan tapi dina mikeuna kabah dira jeung kamu ebne. Lantaran lamun urang kurang hati-hati bahaya akibatna moal laksana ka kitu anakna. Jadi wayahna tas ti dieu boh Nyi Wiwi atawa jangnana. Kudu aya nu kalembur Ciulur. Pikeun-mikeun eta cai asa kerang nu aya dina botol beureum tah kitu. Ari kitu caina kana dieueut ku sukna mama. Memang bener kitu pisan. Kumaha hidup sanggup ngalaksanakeun Nyi Wiwi? Kumaha sumangga moal bade bahana mama abdi mah. Sanggem kana ngalaksanakeunana. Perkawis nu kalembur-lemburna kitu panginten. Untuk ku abdi ge apun lanceuk mama menawi bagi upami ku Nyi Imas mah bilih kanyahoan manten mama bilih bocor. Syukur ari kaharti mah memang memikir ka Ciulur teh mun bisa baku sahabae. Nu penting asal ulah nepi ka kanyahoan manten ku sukma. Jig atuh aya nu ngagura maluih we, geus beres sagala rupana. Mimi jeung Nyi Imas terus pamitan. Bada diinginan Prabu lang mobil maju ka wetankeun mapai jalan Garekbok loba batu koral. Kurang leuwih 10 menit mapai jalan koral jual ka jalan raya. Diliwatan Kadungora Garut, mobil mengkol harita biur lumpat tarik naken. Mapai jalan aspal anu lesang tur heran. Nyi Imas beligus teu sabar hayang geura tepi ka Bandung. Datang ka Bandung kabeneran lancar di jalan eueuh gangguan naon-naon. Nyi Imas ngahaja ku Biwiwi disimpangkeun heula ka imah Mang Nana. Atuh ku Mang Nana diaku somehna keur bari terus dibeberak. Sangka Nyi Imas teu kateterusan muluwut bingung. Lantaran minang cai dua botol bari busa botol deui mah kudu kainum caina kusuka. Atuh teu leleda harita keneh. Mang Nana ngaluarkeun mobil gerung dihirupan geleser maju. Mang Nana harita ini trek ka Sumedang pikeun mikun cai ubar ka Bahdira jeung ka Ambu Em. Nyarah bisa kainum caina kusuka. Geus puguh Mang Nana ka Sumedang mah Nyi Imas terus balik deui ka imah. Ngan ku Biwiwi teu dijurungkeun sorangan. Ngahaja dijajapkeun najan capekem. Bari ngahaja ditambah kesel, Biwiwi rek ulin ka Bumaryati jeung ka Pasukarta. Pasukarta jeung Bumaryati lain deui aratohunana ku ayana Nyi Imas geus datang bari dina kaayaan salam. Kumaha hasilna anakin ka Kadungora teh? Ceuk Bumaryati tumanya ka Nyi Imas. Kumaha ajengan teh dipasihan cai asa kerang dua botol ibu? Nuhiji kamu leutin abdi, nuhiji deui kamu Kang Sukma. Aina ge kumaha nana tos dicana ka Sumedang? Emang Nyi Imas. Ya, moga-moga atuh sing hasil naon dicita-citaku hidup teh anakin. Mugi-mugi we ibu.
Cewiwi nang leres, yen ieu teh jang sukma tos di parabunan. Oh, kenapa Sukarta nanya ku nyantina sukma? Tina ku parabun. Henteu nyebatkeun nyantina mayi, namung bae atuh saur anjeunna teh leres ari kana soca jang sukma ca aya kahalangan. Namung insyaallah sagarupi baris lancar. Nyebatkeun anjeunna teh nu penting mah urang aya dina kasalametan bari urang ulah ieu petot-petot memuntang ka nu maha kawasa tah kitu. Ya, tunggu kamu gawe singkah honda cita-citana. Jadi memang orang ulah rek ngewa kasasaha oge. Nu penting sarerea aya dina panang tayungan mantena. Penting tayungan panini sari ngagunakeun ilmu dukun atau napi parabun. Kamu ngerebut kang sukma di tangan abdi teh. Memang munya tak itu kalakuan nyisari. Apa gemang hanjakan kena atuh. Tapi teu kudu teuing ngajadikeun kaheran atawa leutik hate nyai, jeung bener. Lantaran kadang-kadang keur ngahonta cita-cita sok aya jalma anu ngilampah tarekah ku cara nu beda-beda. Teu kudu heran lamun Nyi Sari nepi ka kitu. Da meureun hayang kahonta cita-citana, nu penting urang ulah rek pipiluan urutan, jadi munya homa kalakuan kitu goreng, ku urang ulah diturutan. Ngarah urang tu ka bawa jadi goreng. Panjang lebar Pasukarta meparin wejangan kanu janten putra di tema kubu mayat. Memangnya anaking urang mah ulah rek pipiluan. Ulah rek tuturut nguning nyakitu ulah saruana goreng. Ngajadnya batur goreng ka urang tapi poma ulah aya maksud males ka gorengan tu ka gorengan deui. Sagarupana urang pasrahkeun ka mantenna anaking. Apa kali ibu hatur nuhun dengan segala pipi wejang apa sang ibu? Mugi-mugi we atau abdi tiasa ngabantuna kalayan tiasa ngalaksanakeunan. Cik Mi Imas Dariana Kerk. Nyaritana bari hatena ngarasa bagja ku kajembaran hate nu jadi kolot. Nyakitu ka aya Nyi Sari muga manehna sing gancang diwiwirkeun pikirna supaya sadar kana kakaliruanana. Mungkinnya tema ayah maksud hayang gaya dengkikannya ya kasasama jalma sing gancang hartina mah dililirkeun. Lain gitu ibuna. Ya mohon atau da urang lah nanti hayangan nyaksian dulur urang atau baraya urang atau jalma nu wawuh jeung urang. Ka talanjuran atau kateterusan ngagugulung pagawean. Nyimpang tina bagbagan agama nu teu dipilih doku Allah. Jadi ngarepkeun pisan sangkan gancang eling pikirna. Dari janji mau nulang doi atau mau milampah karena pagawean nyata-nyata salah atau nutu dipirido kuman tengah kaki itu apa na? Minta apa ibu kumaha pemikat terasan kan sukma ngebawin ke abdi. Oh nyanyi imas nyarita dumarida bari lumis mata khawatir mengadengi kena. Neneh nyarita Pasukarta silireret jeung Dumariati malah ngareret kabini. Nyai urang teh apa narekahan disebut nge, narekahan. Perkara hasil itu nak gagal jeung bakal hasil nama eta mah gumantung karena miliki dap. Kumaha dikeresakin kumantena bae. Lantaran manusia ukur boga kahayang, ukur bisa ngararancang. Hasil itu nak angin kumaha dikeresakin, angin kumaha ditakdirkin ku Allah subhanahu wa ta'ala we gelis. Mau nyai sanos ibi geng harapkeun pisan yen jadi alo nyatana sukma daek eling pikirna. Ingat tina kakaliruanana nepi ka manehna daek ningali deui ka nyai. Yen nyai teh bener-bener kudu dijadikeun pi pamajikan. Tapi parandene kitu apan sadarupa angin kumaha pangersa mantenna. Kumaha dikeresakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi-bibi ngababeurah hate Imas. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Thank you.
bumara nyarita. Naona dicaritakeun ku apa hidap jeung disaurkeun ku bibi-bibi, memang kaya lepatna anaki. Geus teu kudu leutik hate, teu kudu maham-maham jeung salempang. Nyun tarekah urang teh geus muga-muga we cita-cita hidap sing hasil kalayan nu gemakeun. Atuh mun teu masuk mah keukeuh meuning ngahijeun hidup. Moal bisa majar kumaha deui anaki, meureun lain jodona hidap teh. Urang teu kudu aral subaha. Lantaran jodoh pati bagja cilaka, manusia mah teu bisa nantukeun. Eta mah rusia pangeran. Tah kitu urang mah rasa ukur bisa sakadar kahayang atawa tareka. Tina nyaritana Bu Mariyati bari jeung usapan kana Bu Upi Imas jebarengan ku kadeudeuh nutaya papadana. Harita para mitra Nyi Imas ngagukuk ceuri. Tamu abdi mah ka jenteung paeh we jadi siit aya paripaosna. Batan teu laksana mah ibu. Kalajandina paehna abdi moal. Moal bakal paeh panasaran. Apa? Upami Kang Sukma tetep minta izin ka abdi, nantep ka abdi. Iya mah sumagrup ceuri kawilian memang geus kasawang kumaneh. Kumaha sawagahan hate, kumaha rajetna hate jeung ancurna jajantung maneh. Mun teu masuk mah terus kawin kamisari bari kadiri manehna terus mikang ewa. Mika cece bicara ayun. Anakin apan salaki bibi teh ayuna teh keur ka Sumedang nyanakeun lanong teh. Muga-muga eta lanong teh singa abdi jarang. Biasa dianggo kamanarekahan alo bibi ngatana sukma. Muga-muga alo bibi sing lilin pikirna. Ulah kata terusan mau pohokin kadiri hidup tak itu anakin. Nyi Imas masih ngebrik curi bari ngeuh kana lakuna nu jadi ini. Tapi terus pada ngupahan ku Pasukarta, Bu Mariyati jeung ku Bibi. Yang aya oge hasil Nyi Imas ku betul nama. Katulara anana rada kaubaran. Manehna eureun sumagrupna najan kitu katara kene ari alun nguyung. Alun jeung nguyung bangun jara rawuh panon. Lantaran geus ngadatei nyanyana, Bibi pamitan rek meulang heula ka imah. Rece lamun mangana geus datang manehna janji bakal ngalongok deui ka Nyi Imas. Atuh Nyi Imas ngajan sono keneh ka Bibi tapi teu bisa. Wajar kumaha teu ngajingan ka Bibi nurek balik ka imah. Bibi ngaleos ningalkeun Pasukarta saanak pamajikan anu harita masih ngajaranteng dina teras ieu. Puna kaayaan Nyi Imas nu harita keur dibeberah jeung dipapatahan ku inung bapana. Kacaturkeun ayeuna kaayaan mangnana nu init ka Ciuluy. Jauh teu burung curug anang teu burung datang komo ieu. Bari mawa kendaraan sorangan jadi gancang dina datang. Atuh mangnana nu kakara datang harita langsung dibagiakeun ku Abu Emeh jeung ku Bahdil. Kabeneran harita sukma keur eueuh di imah. Atuh laluasana keur mangnana nyaritakeun hasil pamajikanana nu init ka Kadumura Garut. Malahan harita keneh sor botol warna beureum. Diusi ku cai asak herang meunang ngajian atawa meunang ngajampe mama ajengan Sudih. Kumanana dibikeun ka Abu Emeh. Disebat beureum botol di dieu coklat pang cerai botolna teu beureum nya. Dan botol coklat botol warna hejau hejau genue cenah kitu harita. Hejau genue cenah. Jadi wadah minyak tanah, minyak lantung, ilmu hijau, serba berim-berim, itu berim ke coklat-coklatan, gitu. Enggak orang keras. Cahyo, cahy-cahy muda, kuoce, jengku akang, ulah, sagawayah mulana. Lantaran iyo, cahy khusus kur sukma. Jadi mungsuk merkinung, kudu kainung, iyo cahyna. Begitu namun kebenaran jibung ikir ayah sukma wayahnya, oce, jeng akang, kudu rikat, ngecikir, iyo cahy, kena cahy itu. Atau cahaya sakiran campurkan sakiran ke tiasa dilihat ku sukma. Sekali deh kadek ulah duni kakaknya hoan ku sukma amun ye cahay nyeta. Cahay ubar ker narekahan manihanana. Kita tak uce oge akang. Oge akang sering uce tiasa ngelaksana kuna demi. Popo nama sukma cagur sabihara-bihari. Nah cek menurutkan keterangan sukma teker gering. Mengatana atau kekayuanana ker kalimpudan ku huji pepedut. Anu itu ngepi kami ngali Nyi Imas teh si dan mewa kakak. Nyan anu gelis teh sari we sorangan. Seti tinggalian sukma teh kulantaran kil kasran ku hiji panyaki. Ngecai iya nu bisa meresihan mata sukma. Sangkan bisa ningali kaayan sabihara-sabihari.
Anu hartina mah kaayaan sakumaha ilaharna. Tak itu kan. Harita para wargi sadaya umangnan. Najelaskun. Sing sakur anu kungsi diamanatkun kumama ajunan sidik. Anu mana eta amanate di tuju ke mana kami jadi pemajikan anak. Tuan terani datang ke anu ajunan sidik. Budi di pemajikan anak jenis. Para mitra sadaya harita mangnana nyarita kabah dira jeung ka Ambu Eme. Ngajelaskeun perkara cai bawa manehna kudu bisa ka inum engke kusuta. Masa heula para wargi sadaya. Cabang cara ayun, kono lamun nepi kangewa kanu asana
dikasihan as jadi asih. Anu asana hati nuhun, nuhun pi kangewa kanu asana dipi asih jadi asih kanu asana dipi kangewa tak itu. Keur jongjong ngobrol antara Bahdira ambu nuhun, kana panto ayam tetep. Katiluan patung korejat pelatih ruas malah ambu nuhun Bahdira. Rok di kulantaran panto ditulak. Bah, bu, ayah saya dilebat, bah. Cepun keluar sararya apal kana eta sora. Amu emeh buragin ulaka kanar tuwi ka dapur. Mitipun cari sararya kana teko, sesana dipunak di kamar. Bunyan purkin di katengah ini. Cukma eta deh, cek Bahdira. Ya bah, ayah mang nana dilebat. Gini, kata ayah bu mobil lah tuh. Nya, mamang hidup dari kadiyo, sukma ke daguan bantu na urang buka kenda. Diselotkan ku abah teh malum, supaya ucing kaji rote. Itu diselotkan, gak bisa disirungkan ku ucing deh. Bahdira, jangan kumpulin muka kin panto. Tanus tulak nabilaan berai muka bre. Sukma nangkum rep kamangana atu gancang sukma asik. Solongkong sasalaman kamangana. Keselamanya, tanya sukma. Tadanya, oh, besok mah ada gua hidup. Kucurainya bis datang, tas dimana wae atu hidup deh. Sekmangnya nadi pungkas kutunganya tas sukma. Bangsa aman, eh. Barikop kena rokok bala memangna. Haa, maut sabatamu. Bada disungit mati ubud menyerbun bangun nikmatu. Nah, mendingan pulang kera ke Bandung-Bandung atu sukma. Kenaon hidup deh. Terus mung ke Bandung. Bahkan kaya cenewak, terus mah. Tunggu ngambil separuh semacam melar, kak mang, cuma ibu gak mang. Sukma nanyakin bibi, cagur, nama. Banyak itu ibu mana sarua jeung emang ngarasa heran ku ayeuna Sukma tara aya ka Bandung. Ngampung meni uluh beja uluh carita. Da syukur, ari cagur mah. Mang mah paul sote hidup jadi kering, kitu mah tak mang ngajakin datang ka dieu rek kalomok hidup. Saur pun karena tidak acan berkawin sama sang abi maka emang bah Sukma ngareret pada panah dan sang dijawab ku Bahdira. Uku incan dah apa incan iya aja mamang hidup teh dia tangna. Langsung hidup ku beja beja ke darah lewi abdo apa kalinya hidup sorangan ngomongnya Sukma. Kamu emeh jung nangtung leos ka dapur. Cekun silila gus mawacai sagelas pun Sukma sok dituna hari pun Sukma bari popi. Isi hanaan, cai hanutang, Sukma. Mengamu, wah. Perjalanan kena simpul hilal. Kini pun tersoyong, mau akhirnya ditawaran lain. Candi reret-reret, acan eta cai. Wayana kitu amu emeh, jeung Bahdira gegebegan, bayi dina hatena. Sok sieun Sukma mungin minum cai anu ngahaja menang nyampuran ku cai jampe. Ayah cai teh kening gitu ke amang, Sukma. Mangana tunanya dari anak tengah. Ya naon kitu meni asara luas mang teh. Cek mangana mencraung seukeut naker kan jadi aya. Masohla perawan di salemeng sae. Thank you.
si Janu asa-asa rek nyarita kamana. Aya naon juga nu asa-asa Sukmi? Aku hati mang ah. Bingung bat kenana abdi teh sieun mang hatos nama hatos nama teu ieu we teu kumahanya teu naon carita geureun cing jelas Sukma ameh amang ngarti cing sok sieun mang teu sapu cing sapur anu dipitohyong ku abdi mah. Nah, makanya tak kutu segala rupa, Sukma. Kan biasana ge emang mah kera iyo nonton penurut kana kahayang Sukma. Bila hak emang sok ngapilain keun kana pamaksudan Sukma. Sok meningterangkan sing jentre ka emang, grup berak ceritakan ulah yang di pokok nama sumput salinung di sinang siloka. Murah emang kukuh mikiran anak, jumla membutuhku bantuan. Mang, asal kaharti ku pikir, asal sakidak kadada kaduga, tangkutin mang baris dibantu, Sukma. Sok ceritakeun. Sukma harita ngeluh tungku. Banyu bener-bener manehna ngarasa bingung pikun terus terang kamu jadi mamang. Pantes lamun Sukma ngarasa bingung tem. Lantaran ku manehna geus kapikir. Yen pamaksudan manehna tangku. Kasaya atawa pekerjaannya jeung kahayang jadi mamang. Mata terasa bingung pikun rangkunana pikun ngebejakin. Ulah jadi bahan kabingung atuh Sukma. Aya naon mah bejakin weh. Kamu mang hidup. Mengtungker aya di dia. Panie teh dia kesempatan hade pikun hidup sokannya jadi zakun. Kutbah miraka Sukma nyakitu di amu eni. Nikah terus terang ke Sukma bingung sama nyerita kamu mang. Benar Sukma, sok bejakeun ka mang hideup. Anu lain ulah masih merangkeun ngan bisi ngadatangkeun salah harti ka mang hideup. Matak mingkuh hideup teh langsung ngarah puguh, ngarah cucuk ieu ge mang hideup teh tangtu bakal puguh dina nyahareupanana. Anu ku anu sareng ku Abah teh disaurkeun ti luar teh ka Mama. Sukma bangun nanaha-naha kan jadi indung bapan. Ih, apan ieu ge geus disebutkeun ka hiji Mama hideup teh memang kataradatan. Atu kaduana ngarah pugu jeung ngarah abdol lamun ku hidep teh dibejakeun mah diterangkeun masuk mah tah kitu maksud Abah jeung Ambu teh jadi poma ulah boga pikiran goreng Sukma saha kitu teh kana saha nu teh hayang nempo nu jadi anak hirup senang jeung bahagia hal eta kudu jadi bahan perhatian keur hidep Sukma. Tidak pula rek nanggap nilai-nilain upamana wae kamu jadi kolot tapi itu. Saya naon atuh Sukma saenna teh sok pun asa-asa dijakin terus terang ka emang. Teh kieu mah bade disaurkeun ka abdi teh. Oh nya sok atuh tong asa-asa terangkeun. Kumaha tangtu diregepkeun. Jadi abdi mungkin lapun ka emang jadi tiga nama abdi teh. Macias nikah ka Inas, margi abdi teh ka sabadan teh cari nikari. Nanti tu sepuhnya ke satu, ke sabadan teh macias na abdi nikah ka Inas ka nikari. Kenapkan dia na merebuh ke apa, ke yang nepanku, nepanan ke dura gandula. Nanti apa tu ke cari laksana ke bergan lehen, ayina emang ke dia. Kalau ngalaman itu ke abotan, nanti misai ke mana, nanti ke abobakan ke dia. Kalau ngalaman nikari situ, memang nanti jantan ini nga, weh. Dia hula cerius nyambung jadinya beriak kebala aja. Mang Jaya separakan kan hatur pun regen himlak tak ketika dimana. Mudah-mudahan para mitra salaminya ayah dinas mengajar kami di sini. Langkung sahur baik tarik menamang dongeng tinggi dan mengukuran jematur hapun kami kasih dulu. Mana satu merek tegak cintai tapi raih tak ketanggung ini jemukan jemlawe. Terima kasih.